Carita wayang hartina teh carita nyaeta carita anu sok dilakonkeun dina pagelaran wayang. Struktur carita wayang teh nyaeta marwa, nyandra, kakawen, antawacana, tutup lawang si Gatoka. Nah, unsur-unsur carita wayang teh nyaeta tema, galur, tokoh, palaku, latar, amanat. Nah, rupa-rupa carita wayang nyaeta wayang purwa, gedog, titi, klitik, beber, krucil, kilinggong, sulu, wong, hama, golek. Nah, sumber ku para dalang Sunda nyaeta hiji Babad 10 Kapala atawa Arjuna Sastrabahu, Ramayana, Mahabharata, jeung Wayang Madya.